Hari ini mah si kami mau jajan-jajanan serba pedas lagi. Mumpung sekarang hari Senin, si kami lagi jajan di sekolahan SD. Cik tebak ini di SD mana? Betul, edisi SD Sukajadi. Yang pertama, ini mah di depan banget SD Sukajadi ada si emang tukang pangsit chili oil. Harganya teh satunya mon 1.000 aja. Ya udah beli 5.000 dapat 6 biji, kata si emangnya teh. Pas makan teh, wah, chili oil teh meni bener-bener pedas pisan. Terus pangsitnya juga enak, buat ukuran 1.000 mah ini mah cocok atulah. Ke samping sedikit nemu si emang tukang seblak. Ya udah we, Mang, beli 10.000 dapat dua topping cenah. Ini teh pakai kerupuk sama pakai batagor atuh ya. Istighfar 50 juta kali, barudak. Ieu teh salah seblak teh meni dating siga kieu, tapi bener-bener mantap. Wah, bener-bener cikurna karasa, pedasna nampol, ieu mah bener-bener juara dunia pisan ya seblak. Sebelah si mamang tukang seblak ada si Aki yang jualan apa ini teh? Cilung jadul ternyata. Wah, harganya teh cuma 1.000-an, barudak. Ini zaman sekarang masih ada cilung kayak gini atuh ya. Pas dimakan teh euleuh ya, rasanya teh nih bener-bener nostalgia pisan. Terus si cilung teh saking kuah genyalnya tinggal dikuatkeun ka susah dimakannya juga, tapi bener-bener enak, bikin nagih tahu yang kayak gini teh. Sebelah si Aki tukang cilung ada si mamang tukang apa ini teh? Cireng chili oil. Pas dilihat teh harganya cuma 1.000-an aja, ternyata pakai chili oilnya bener-bener pedes banget. Walaupun harganya cuma 1.000-an ternyata, tapi ada isian ayamnya. Wah, bener-bener top mantap is the best banget ini mah. Belum beres sampai di situ, sebelah tukang cireng ada si mamang tukang cilok jadul. Ya udah we beli, Mang, 5.000-an, jangan lupa disambelin yang banyak atuh ya. Jejer lia singa teu waduh ha. Ieu teh mah ngeunah pisan. Urusan tenggorokannya mah, karena tadi udah makan yang pedas-pedas, jadi mau makan buah aja. Ah, beli we buah naga, harganya teh mung 7.000-an aja gitu ini teh. Pas makan teh, wah, bener-bener seger pisan ini mah, tenggorokannya juga bener-bener plong gitu. Lanjut part 2, tadi jajan-jajanan di mana lagi ya?